Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa, sayang, urang mah ngalajukut wae. Kajeun urang mah ngalajukut we, urang mah sibukna sibuk ngalajukut, teu cara baturnya. Batur mah sibukna ieu nyokotan duit bansos ka kantor pos kaditu. Riab pokona mah anu meunang duit bansos mah. Urang mah kieu we aktivitas teh ngalajukut teh jeung ngalajukut. Da urang mah jelemana jelema mampu, entong iri ulah dengki jadi jelema mah. Keun batur kabagian duit bansos, urang henteu oge. Eta teh ciri-cirina urang mampu nya. Lamun urang teu mampu mah pasti kabagean. Pan urang mah jelemana jelema mampu. Unggal poe gawe, unggal poe cape ngalajukut. Urang mah lain teu boga duit. Urang mah boga duit mah. Ngan duitna duit ti kanang.